omannya wabin pangnyodir jeun wabin warga masyarakat sabumi paling kidul ya cing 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 hai berai ayo anak cikal abah ukat kapayun mano beda dikit tawi sud seanci mama bebel Julia Beka manang waduh weres tawi semanangci api tos kosintan putri lami ngantosa ate api seberak sabumi anu bager balake deui harita ku si nyarita tadi udu dua dudu ngante kiwari ei salir janji natos bukti bapak haji ade bener anu sramil raksa bumi anu bager asusi AR di sapala su bapak haji omot raksa bumi Hey, abdi pasrah, segala tan, bapak jadi ngeraksa bumi anu bade hata, ngerasa lira. Ayah panarif ada remang, ngapain ayo? Kunate, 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 abai, abai, kita tanje, ayah rentosne, tawi sobar, tuki. Sabumi apa nama tawi suta anja tawi si mananti kapito lami antosa kamangane kuju anu bangun api penasaran apa narudi kupai kupai asik apa narudi akadus ramil raksa bumi sana jeung ukur asa lewa apa naro di dieu sapera sabumi Tau jangan kurang
selawat pe asiso bawa awo jangan soparna anu bake awo jangan soparna anu bare hajat de ade karuan ayang deui balikeun apayo ade was oto was bona raksa bumi waeli awas seger para atrás.